Gas, kamari Raisa konser mantap pisan euy. Saha sih Raisa? Tukang ngangon kebo. Piraku teu apal. Eta penyanyi terkenal. Teuing teu nyaho ah. Eh, geulis pokona mah. Keur mah geulis, anggun, suarana emas deui. Da, ari maneh ngomongkeun awewe apa lalaki? Ngaranna Raisa. Piraku lalaki. Pancek maneh suarana emas cenah. Heueuh, suarana emas. Nya, heuh berarti lalaki ari suara emas mah. Eh, si Gejul, maksud diriku si Raisa boga suara emas. Oh, berarti hebatnya. Atuh heueuh, makana diriku teh ngepen. Heueuh hebat boga suara lalaki. Hah?